Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadu Rabbillah khairu Maliki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur uninga ka para bapa jamaah sadayana, sepuh miwah anomna, anu caket anu tebihna, khusus ka grup pecinta kopi pahit, umumna ka para bapa jamaah sadayana anu ngadangu kana ieu pengeras suara. Diuningakeun rehna manawi teu pamengan dina ba'da isya pisan dihaturan calik ka bumina Kang Mail dina raraga nyaeta syukuran. Ku kituna disuhunkeun karena Allahna, disuhunkeun bantosan doana. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa hadir dina waktosna. Hatur nuhun dina perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.